Dina danget ieu urang napakuran diri yen di Cianjur teh aya dua tokoh anu gaduh wiwaha, nu kahiji Arya Wiratanu, nu kadua Dalem Pancaniti. Arya Wiratanu ngabubak lembur nanjeurkeun adeg-adeg kahirupan di mana guguruna teh dina kabeurit segala herang Subang janten kokocoranana ti ditu mantake Cianjur jeung Subang teh ngajodoh ngan papegat di jalanan. Pokoknya Cianjur mah tetap indah karena dia adalah mantan. Dina danget ieu urang napakuran diri yen di Cianjur teh aya dua tokoh anu gaduh wiwaha, nu kahiji Arya Wiratanu, nu kadua Dalem Pancaniti. Arya Wiratanu ngabubak lembur nanjeurkeun adeg-adeg kahirupan di mana guguruna teh dina kabeurit segala herang Subang janten kokocoranana ti ditu mantake Cianjur jeung Subang teh ngajodoh ngan papegat di jalanan. Pokoknya Cianjur mah tetap indah karena dia adalah mantan.